Bismillahirrahmanirrahim. Mas'alatun hiji masalah. Al-madhabul qadim. Al-madhabul qadim ari madhab qadim disebutkeun nama madhab anu tipayun laisa madhaban lisyafi'i eta henteu ka etang madhab Syafi'i. Janten kieu ya. Imam Syafi'i dina yuswa 25 tahun parantos janten mufti di Yaman. Ketika Khalifah Al-Ma'mun, Khalifahna Mu'tazilah, maka Imam Syafi'i dituduh benten sareng Khalifah. Akhirnya Imam Syafi'i ditewak, ti Yaman dicanak bari di Barogol itu pananganana dicanak ka Baghdad ka tempat Khalifah. Barang dugi ka Baghdad, para ulama di Baghdad uningan sadana hada Muhammad bin Idris, terkenal Imam Syafi'i. Oh, ternyata Imam Muhammad bin Idris gitu. Dia ulama besar, mufti Yaman. Nah, akhirnya Imam Syafi'i dicanak ka kantor Khalifah, ditaros aya 9 pertarosan, upami tiasa ngawaler maka Imam Syafi'i moal dipenjara. Dikempelkeun sadaya mufti anu aya di Baghdad. Imam Syafi'i di pasihan pertarosan Asywa'i. Jadi cek urang Asywa'i teh ya ngadadak lah. Maka ku Imam Syafi'i teu aya anu dikanturkeun eta walaran sadaya. Di antawisna aya pertarosan kieu. Jelema naon anu salat begitu salam kakatuhu manehna teu batal salatna, tapi salam kakenca jadi batal. Padahal anu ngabatalkeun kana salat teh ketika orang mengakhiri salat salam ka mana? Assalamualaikum warahmatullah. Begitu assalamualaikum warahmatullah orang geus kaluar tina salatna. Ieu mah teu batal. Tapi begitu salam kakenca batal. Coba jelema naon tah? Dawan Imam Syafi'i jalmi anu socakna sabelah. Anu palih katuhuna teu ningal, anu palih kiwana ningal. Ketika salam ka katuhu teu ningalna naon, begitu salam ka kenca ningal najis dina acuhna, maka jadi batal salatna. Pokoknya pertanyaanana bangsa masakil hukum. Tapi ku Imam Syafi'i tadi dikanturkeun. Akhirnya Imam Syafi'i bebas jantan mufti di Baghdad. Ketika Imam Syafi'i nuju aya di Baghdad, padahal di Baghdad tempatna Imam Hanafi mazhab Hanafi. Imam Hanafi ngantunkeun tahun 150, Imam Syafi'i nama lahir. Janten waktu Imam Hanafi ngantunkeun alam dunya teh Imam Syafi'i nama lahir. Nah, Imam Syafi'i janten mufti di Baghdad. Ketika Imam Syafi'i janten mufti di Baghdad, dinamian namina di dia qadim, madhab qadim. Begitu Imam Syafi'i ngalih ka Mesir, makamna di Mesir ayeuna, maka dinamian madhab jadid, kaul jadid. Ketika di Baghdad disebutkan kaul qadim, ketika di Mesir disebutkan kaul. Dawuhan muallif ba'di al-madhabul qadim laisa madhaban lisyafi'i. Bahkan dina bahasa orang makaul qadim pendapat Imam Syafi'i nuju di Baghdad henteu dilebetkeun kana pendapat Imam Syafi'i. Margi dawuhan anu ngaran ieu kitab parantos dinusah ku pendapat Imam Syafi'i anu nuju aya di Mesir. Bi annal muqallidi ma'al mujtahid, sabab jelema anu muqallid ma'al mujtahid upami direnengkeun sareng mujtahid kan mujtahidi ma'ar rasuli alaihi salatu wassalam, seperti para mujtahid digandengkeun sareng Rasulullah muqallid. Nah, di dia bahasana cobi. Bahasa para tabi'in henteu nyebatkeun mujtahid tapi muqallid. Anu dipaseakeun di urang teh pan aya taklid, aya naon jeung it. Jadi taklid jeung ittiba teh jiga sangu jeung kejo. Ai mana daharna dahar sangu urang mah henteu dahar sangu. Ai sia teh diwapkeun eta mah sepan beas. Kira-kira sangu jeung sepan beas naon bedana tah? Anu disebutkeun ittiba teh teh henteu dahar sangu.
tapi ngahuakeun kulo be kejok keneh we atuh. Pakama annal hadisa min adillati syar'i. Pakama annal hadisa secara seperti hadis, al hadisnya min adillati syar'i tina dalil-dalil syara' nasihun lil mutaqaddimin anha tiasa nganusah kana hukum anu tipayun ijma'an kalayan sepakat para ulama hatta yajib 'alal mujtahidi al akhdabi sampai kawajib ka mujtahid kudu nyokot tah kana eta hukum syarat teh anu nganusah teh kadzalikal muqallid ma'al mujtahid nya kitu deui jalma anu nuturkeun di mana bareng jeung mujtahid hartosna di deui muqallid teh para ulama-ulama anu khalaq ari mujtahid mah Imam Syafi'i teh kalabat mujaddid atanapi ala ra'si fi kulli ra'si ala ra'si kulli mi'ati sana dina tiap-tiap awal tahun dina 100 tahun maka Allah bakal ngalungsurkeun hiji mujaddid Imam Syafi'i dia beun kadinya Imam Syafi'i teh kalabat mujaddid eta Imam Syafi'i radhiyallahu anhu jadi Imam Syafi'i yuswana 54 tahun tapi karanganana astagfirullah Imam Syafi'i yuswana mung 54 tahun tapi alam dunia uninga sadayana di sindang palai aya jelema umur 80 tahun RT teh apaleun pada 80 tahun sana mah teh manganu lah abdi teh apa aya padahal umur sabaraha 80 eta anu disebutkeun khairun nas anfa'uhum linnas jadi jelema nu alus teh lain anu panglobana dunyana lain anu pangluhurna jabatanana lain anu pangbisana usaha tapi jelema anu alus teh anfa'uhum linnas anu loba manfaatkeun batur hartosna urang anu loba nulungan sabab nilai manusia dina sosialna eta ketika orang bisa silih bantu ketika orang bisa silih tolong maka nilai manusia anu paling tinggi dinya khairun nas anfa'uhum linnas wa ammal masailul lati addauha adda ya'uddu barang ari masalah addauha anu ngitung para ulama karena eta masalah teh addauha wa ja'aluha mimma yukti bihi 'alal qadim jeung ngajadikeun para ulama teh ja'aluha karena eta Allahumma shalli ala madhab tadi ja'aluha wa ja'aluha jeung ngajadikeun ulama yufti bihi masihan fatwa ku eta pendapatnya alal qadim nyanak tina pendapat kal qadim Imam Syafi'i nuju aya di Baghdad pasababuha sabab nama anna jama'atan minal mujtahidina sanyana kelompok jalmi-jalmi anu mujtahid fi madhabihi dina madhabna perjalanan kehidupan belajarna la halahum lebih cenderung lahum kanu nyepeng kana kaul qadim fi ba'dil masail dina sapalina masalah nyebatkeunana annal qadim adharu dalilan sanyana kaul qadim adharu dalilan leuwih jelas dalilna tibatan kaul jadi maka abta biha masihan fatwa para ulama ku katerangan anu aya dina kaul abta biha masihan ulama wa illa upami henteu jelas mah wa illa teh utang teh wa illa naon wa illa pala Fa'atau bihi ghairu nasin gitu ya ghairu nas eta mah emang ghairu nasi bijin ya kurang eta jadi henteu nyantelkeun zalika kana eta ila Syafi'i ka Imam Syafi'i kal qailil muharraj seperti jelema al-muharraj tenang kan nya anu ragu lah seperti jelema anu haraj ragu cek urangna paman balagha rutbatat tarjih sing saha jalmi anu dugi kana tingkatan tarjih wala halahud dalil jeung geus cenderung ka manehna ad-dalil abtabih
maka bisa masihan patok kudinya tarjih. Ayo tarjih teh ketika orang ngabandingkeun dalil-dalil anu aya dina pendapat para ulama malihan dina kitab Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Bughyah ya di ayeuna mah tos teu aya mujtahid ayeuna mah nu aya teh murajjih. Kenapa? Margi sadayana parantos pendapat para ulama sadayana kantun ningal Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ieu pendapatnya disadur mana anu paling rajih ambil ieu janten aya mah sadayana tarjih teu aya anu mujtahid sapertos kapungkur fi ahdi Syafi'i. Cobi sapertos kieu kamari Pak Haji Mas kitab cerita janten dina fikih teh aya al-lughaz. Jadi lughaz jadi orang menjaga tata rucingan. Ceritanya lucu tapi mengandung hukum. Aya pameget anu bogoh pisan ka istrina. Padahal eta awewe teh ya jek bahasa orang naon Acep teh di mana itu orang anu sisi langit teh naon teh? Hah? Cilumpang. Cek orang Cilumpang mah jiga babegig lah. Tapi makat ku bogoh ka pamajikanana maka cek salakina leuwih ti bulan purnama. Si pamajikanana teh geulisna leuwih ti bulan purnama. Bakat ku cinta jeung bogoh pok we ngomong. Lamun nyai geulis eleh ku bulan maka ragrag talak akan. Lamun nyai geulisna eleh ku bulan. Lamun bulan bisa ngelehkeun geulis nyai gitu lah. Bakat ku muji ka pamajikan gitu. Pokoknya itu leuwih ti bulan lah. Tapi ngomongna lamun bulan bisa ngelehkeun nyai ka geulisanana maka ragrag akan palak hiji. Begitu ngajak pamajikanana udah beut jiga juri gitu. Cerik pamajikanana tah. Oh, Kang berarti akan cara gerak talak kabeh hiji. Magebeg manehna. Akhirnya datang ke pengadilan. Begitu datang ke pengadilan dikumpulkeun eta hakim pengadilan teh sadayana. Maka sepakat seluruh hakim bahwa eta jelema gerak talak. Sabab ieu awewe eleh geulisna ku bulan. Cek salakina lamun geulis nyai eleh ku bulan akan gerak talak. Cek hakim eleh ieu geulisna ku bulan. Tapi di pojok aya hiji hakim anu teu berpendapat calik we. Maka ku hakim ketua ditaros, yang di ujung kenapa enggak ngomong? Coba bicara. Begitu ngomong, naon anu diomongkeunana? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaituni waturi sinina wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sangam eta hakim anu di juru pokona jelema mah deuk jiga juri deuk jiga ahsani taqwim. Pang alusna makhluk Allah teh jelema eleh bulan oge. Nah, maka cik hakim ya maneh teu jadi ragag talak pamajikan maneh leuwih ti bulan tah. Bayangkeun eta. Laqad khalaqnal insana fi ahsani. Nah, jika kitulah. Anu Bang Eman Pak Haji agak kendor ngaos fikih teh kenapa? Sebab dina fikih teh cenderung mengundang kita untuk berbeda pendapat. Berbeda pendapat dina fikih teh ieu kieu. Kan ustad-ustad anu di orang para saena gara-gara fikih eta. Upami bicara akhlak mah moal, tapi bicara fikih, tapi orang tetap kudu ngaji fikih. Maka dina haji waktu kita fikih kudu diaji ku urang, tinggal urang toleransi. Ayeuna Pak Haji sering bicara masalah kitab Fathul Mu'in. Sekarang kitab-kitab anu paling ya, masih sangat tradisional. Maka pendapatnya kan bisa berbenturan sareng kaayaan-ayeuna. Coba taroskeun ka para ajengan nu ayeuna, ajengan anu kapungkur di pasantren itu. Pak Haji sering cerita dina kitab Fathul Mu'in, upami urang lebet ka masjid henteu nutupan mastaka, maka khawarimul muru'ah. Jadi lamun urang asup ka masjid di Budugul teh khawarimul muru'ah, harta seorang mulung teh kairan. Jelema anu asup ka masjid teu nutupan sirah ulah dipake saksi. Nu kitu jelema pasek. Jauh hiji waktu urang kan di Budugul urang ka masjid. Kudu kumaha tah gitu. Geus ku eta ngajieun. Ketika orang masuk ke Masjidil Haram loh jelema di Budugul di hareupeun Ka'bah. Apakah eta pasek? Apakah eta khawarimul muru'ah gitu kan? Ketika orang masuk ke Masjid Nabawi sama juga. Nah, jadi kurang
dikaji ya kitab Fathul Mu'in itu sayana apa yang ada yang beliau bicarakan, apa yang beliau kehendaki di kitab Fathul Mu'in. Pak Haji pernah cerita, Pak Haji pernah sholat di gereja. Kenapa sholat di gereja? Sama Pak Haji di Belanda di airport nyunten bantosan ke polisi humfraya. Pak Haji kan humfraya. Di mana ya tempat ibadah gitulah. Maka Pak Haji dituntun ke polisi, bos weh. Dituduhkan ke haji tempat, begitu Pak Haji masuk katingali teh salib. Nah aing diasupkeun ka gereja ke Pak Haji teh. Jeung polisi, eta mah lain Jerman itu mana yang sebelah ditu. Jadi tempatnya hiji, kabelah dia salib, kabelah ditu masjid. Di dinya keneh, jiga kieu lah. Ka ditu salib, ka dieu. Urang salat di dia. Cik itu masjid atau gitu lah, lamun di dinya aya saliban. Lamun aya orang Kristen tinggal ka ditu nyeureupna. Aya umat Islam ka ditu tempat eta keneh. Bisa bareng ibadah tah. Lamun salat poe Minggu orang Kristen poe Minggu kebaktian. Umat Islam kan eta masalah fikih tah. Orang teu bisa menghindar. Nah, ini semakin maju ke depan, maka dunia semakin berubah, keadaan semakin berubah. Kira-kira orang kaharep jiga kumaha? Nah, deuk arep jiga baheula. Jadi lamun Kang Taryong ke di Pagaden jadi ustad keukeuh. Teu bisa dirobah harga mati, Pak. Kayak pancek RT, Ustad, kira aku Pancasila we bisa dirobah, Ustad. Loh, bawa ni anak semua Ustad. Pancasila teh kulan kantun tilu deui eta teh. Ketuhanan yang Maha Esa parantos hilang kulan digentos dengan keuangan yang maha kuasa. Kemanusiaan gentos kulan itu tatang abdi digebugan kamari ku polisi. Terus aya pri kemanusiaan kulan, pri kedomaan. Jadi Pancasila kantun tilu deui kulan. Bila pesan itu tiasa dikirangan. Nah, maka Kang Taryo harus bisa mengambil solusi kan, bisa menghadapi masalah. Kang Taryo berhadapan dengan semakin modern kan. Baru dak sakola ayeuna astagfirullahaladzim. Pak Haji tah, nah Haji sareng Bu Haji tah nonton di TV ada Jennifer siapa? Yang Ipa Jennifer Coates siapa itu? Seorang penyanyi Amerika dengan suara yang indah masuk Islam dia. Kenapa masuk Islam? Kulantaran resep karena lagu-lagu Arab. Jadi timimiti manehna resep karena Fairuz. Padahal Fairuz orang Kristen tadi si Fairuz teh. Libanon. Resep ka Ummu Kulsum, resep ka Wardah Al-Jazairiyah. Terus mana diajar lagu Arab? Gara-gara diajar lagu Arab asup Islam. Sampai ka manehna ayeuna nalar Quran. Penyanyi awewe nalar Quran. Coba keur sajaran Pagaden tos kata Quran. Kumaha mimiti namanya asup Islam kulantaran resep kana lagu Arab, padahal dina sulam taufik mah lagu teh kan haramnya. Nah, tapi aya nu ngajadikeun Pak Haji ngajar barudak santri ngaji sulam taufik, maka didinya dah digdug dog teh haram pokona mah suling haram. Barudak saban poe nakolan marching band ngaji sulam taufik ya teh kumaha ya teh haram-haram. Nah maka orang kedah tiasa misahkeun ieu haram ceuk saha ieu ceuk saha gitulah. Maka mungkin di dia nilainya pas nilai tasawuf tapi di dia masih kena fikih. Nah urang ulah dibenturkeun upami urang ngahijikeun antawis tasawuf sareng fikih, maka dina hiji waktu tiasa sareng tapi dina hiji waktu tiasa berbeda. Contoh urang ngawas kitab Imam Ghazali Ihya Ulumuddin, tingkat keimanan Imam Ghazali sudah di atas rata-rata dan memang Imam Ghazali. Maka Imam Ghazali mata tinggal ku akal. Lauk daging anu di pasar haram tah. Naon sababna? Sabab urang teu apal tah. Anu mencit sapi di jaga teh sok salat tara. Jelema Islam lain. Maca bismillah teu. Maka Imam Ghazali angkat tangan. Hai urang mah Bang, daging di pasar lamun teu kabagian, saya mau kabagian aing. Urang mah diudag kan. Nah, ulah sakali-kali urang matwakeun pendapat Imam Ghazali di tengah-tengah masyarakat anu umum. Abdi masih yang contoh deui dina ibadah Imam Ghazali. Taralah sapatos puasa Imam Ghazali. Imam Ghazali saum itu aya 3 tingkat. Aya umum,
aya khusus anu kumaha saum umum juga urang asariren barang tuang eureun dahar eureun nginum gitu kajeun teuing pasea jalan mumusuhan jeung dulu teu sasalaman ngomongkeun batur lancar keur puasa teh jadi puasa jadi keur urang taroskeun ka Imam Ghazali deuk jadi puasa kumaha sanggup nu halal ditinggalkeun cai nu halal teu dileueut nah aing ngomongkeun batur nu haram dipaju nu halal we ditinggalkeun kunaon anu haram dipaju maka cek Imam Ghazali nu kitu puasana ngan manggil lapar hungkul tah Imam Ghazali tah bukan tareo di Pagaden ulah di bisa digebugan ku jelema 7 kampung nomor kaduana puasa anu khusus kumaha puasa anu khusus malah mun urang keur puasa 2 rakaat batal ta puasana batal puasana lamun urang urang keur puasa ngomongkeun batur urang keur puasa pasea maka cek Imam Ghazali batal ai cek urang batal henteu batal kumaha abdi baji abdi mah mantap puasa deui mantap teh eta teh bari pasea teh eta nomor 3 Imam Ghazali aya khususil khusus nu kumaha khususil khusus upami urang hilap ka Allah batal saumna teh salami saum teh hilap urang kana zikir batal apakah urang geus nepi ka dinya nah kan dina fikih aya langkah-langkah sapatos kitu sapatos aya kieu anu sok diperdebatkeun ieu ka para ustaz sadayana Pak Haji sekarang kadang sakumujing teu katabihan iddatul wafat teh iddahna istri anu dikantunkeun pupus ku carogena maka istri anu dikantunkeun pupus ku carogena iddahna teh arba'at asyri wa asranya 4 sasi 10 maka naroskeun ka ajengan upami carogena pupus teu meunang kaluar tah cicing ibu masih kene iddah teu meunang kaluar doraka ibu lamun kaluar cek ustad ujung ustad jeung bolotot jeung manona beureum gitu tapi begitu narasi ka Mang Eman da kamar ieu ngaji nya ini geus keluar sok lah gitu. Abdi teh Pak Eman ieu teh masih kena iddah nyakeun bae iddah oge kenapa jalmi anu iddah teu kengeng keluar ti bumi maka margi jalmi anu iddah masih kena dihukuman gaduh caroge eta teh sanes anu pupus suku nu hirup ge jiga kitu upami aya anu papirakan cek agama ieu lamun nyaritakeun agama lain nyaritakeun Pagaden di lain nyaritakeun agama upami aya istri sareng pabaget papirakan maka salam iddah teh wajib keneh dinafkahan tah kudu dibere duit kudu dibere dahareun tah wajib keneh nganafkahan lamun selama iddah urang eureun di pasea duh geus keneh pamajikan teh balik deui tah karana rujuk ieu mah geus pilihaneun ieu mah aing mah pan eta pamajikan maneh geulis bager aing mah sapal kami tohat harus ada itu cerai baru tah hartos sanes anu pupus sungkul anu hirup juga kitu aya di urang kan pabisahanana juga monyet jeung ucing atuh pasea sililana jog sia mangkok ka bapa sia jeung pamajikanana heuh sia mah geus teu boga indung bapa aing mah boga puas aing ini ka indung bapa aing balik pamajikan ka indung bapana sok sia jadi anak yatim ditinggalkeun ku aing moal nyatu sia jadi urang mah papisahan teh jiga naon begitu padahal papirakan teh kedah sae teh nah kenapa istri anu dikantunkeun pupus ku cara geula teu kengeng kaluar mati dihukuman keneh gaduh cara ai istri kaluar bumi teh kedah izin caroge lamun teu aya izin caroge teu kengeng kaluar ti bu di urang komo pae melotot keneh ning cara sorangan tah jadi di urang mah awewe tang buat ke diregon mau salakina melotot keneh salakina pak we dekat pasar ya ojik di urang teh geus tiga kitu tah kunaon ai keur melotot keneh pamajikan ngencar diapurkeun ai geus moal teu meunang coba Kang Taryo hartosna eta ngajalankeun hukum teh salah kan jadi pangna teu kengeng kaluar teh kumargi masih keneh di dalam aid selama iddah teh awewe teu kengeng kaluar sanes anu pupus suku mu hirup juga kitu iddah papirak eta ge maka dia layak punya min buyutihinna ulah dikaluarkeun da anu gaduh bumi teh caroge anu kedah gaduh bumi teh istri
di bumian ku ai orang kan di mertua indah cicingna di imah mitoha geus teu bisa usaha cicing di imah mitoha boga mitoha awewe bawelna teu katulungan isuk-isuk sapu nyere geus dikeperak-keperak ya hayam ngejedog we di imah padahal minantu teu usaha tah karekan hayam terus astagfirullah. Jadi di urang mah saya akan kang menerapkan hukum agama dan tadi teh sesat. Nah sabab di urang mah muakalah, harta semua akalah teh babarengan. Aya rezeki nu bojo legleg ku salakina. Aya nu salakina kodok ku pamajikanana. Di mana sa duit? Dina sama akang tadi bohong teu mere wae kapotek ringkat. Jadi di urang mah kitu muakalah nabi teh haji muakalah. Benta sareng di Arab. Di Arab mah istri di alas tah. Tiap dinten. Kayak istri umpama dikumpulkeun nu awewe tah. Nu mawi dina hukum agama istri tiasa zakat ka caroge. Lalaki mah teu bisa zakat ka pamajikan, pamajikan bisa zakat ka laki. Naon sababna? Bisi isuk pageta urang meunang rana nu beunghar. Bisa ya rana nu beunghar salakina teh bisa usaha. Tah, Pak Ustad mah calik di dieu kadang tuang we. Antosan di dieu Pak Ustad geus musuh mah kumaha abdi. Kan pamajikan urang beunghar tah. Sok ngadunga mebeung di pamijahan. Jadi tidak agama istri kayaknya zakat ka caroge. Nah sabab istri teu gaduh kewajiban nganakahan. Maka umpama istri na kaya carogena biasa-biasa meunang tah zakat kok. Nah zakat ka sakieu da loba yang jika tuh ini sakamangka hentong balik deui. Diberi zakat sakamangka hentong balik deui nya lah. Astagfirullah. Nah sapertos kitulah fikih teh. Nah ieu nuju nerangkeun ijtihad. Ujang urang nuju nerangkeun jihad. Kelas urang makan entong sombong jiga batur, entong arogan jiga batur. Kelas urang mah karek beja kabeh oge. Ceuk guru lain nyaho urang, lain apal urang. Abdi kantos ngaos guru abdi kieu, abdi kantos guping guru abdi kieu. Kelas urang mah kitulah. Anu mawi dawuhan para ulama ahli usul fikih keur urang nu kieu taklid teh wajib. Kudu boga anu dituturkeun urang. Taklid teh wajib. Amatun nas. Cobi upami urang Ramadan, upami urang menuju sasi Ramadan. Urang buka sok ijtihad eta ningali panon poe geus suruh hujan gitu. Sok kitu teh tara atuh. Aya aturan geus kalaparan ustadna ketinggalikeun tah tukang adan teh ka mana gitu. Geus jewer ku sia ceri cenah adan ayeuna. Atuh di mana ngupingkeun adan berat batur buka we kan. Eta teh ijtihad eta pinana tah. Taklid nutur jadi keur urang taklid teh wajib tah. Keur kelas urang. Wallahu a'lam bishawab. Dia kelantaran datang